Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'du. Hadirin anu dipika hormat, para alim ulama anu jembar ku pangabisa, para kiai anu sugih ku pangarti, para guru anu luhung ku ilmu, para ajengan anu nyicingan dina ginanjar kawilujengan. Tehilap ka bapa-bapa, ibu-ibu, nini-nini, aki-aki, pemuda, rawuh pemudi, teka kantun kamurang kalih anu waran ninggalih, anu sadaya ku pribados dipika hormat, rek nu jangkung, rek nu pendek, nu kasep, nu rodek, nu mancung, nu pesek, sadaya ku pribados dipika hormat, insyaallah ku Allah dimuliakeun. Pangluhung kolbu kajembaran manah, puji anu jadi pangias ati, lilibarat kembang malati, jatining cinta anu sajati, anu jadi bubuka dina ieu ngaji, mangga urang sanggakeun kadat Allah anu maha suci, anu ngadegkeun langit sanareng bumi. Puja anu jadi pangias kata, lilibarat kembang cempaka, ceri rasa anu ngancik dina dada umat manusia, dina denget ieu urang sanggakeun kadat Allah anu maha kawasa, anu murbeng alam dunia jeung sagala eusina. Syukur anu jadi figur ieu catur, libarat kembang bungur anu luhur, mangga urang sanggakeun kadat Allah nu maha gopur, anu gopurna moal tiasa diukur-ukur. Oge teka selip-selip dina ati, teka selap-selap dina rasa, rahmat miwah salam kawilujengan mugia dilimpahkeun ka panutan alam, anu jadi pahlawan revolusi Islam sealam dunia, anu jujur arif tur bijaksana, pemimpin anu sajati, anu moal gonta-ganti nepi ka yaumul jajananti. Oge ka ahli pamalihna, sahabat kadut keluargana, tabiin atba'ut tabiin, oge urang sadaya anu berusaha tur berupaya neruskeun sareng ngamalkeun ajaran ti mantena, mudah-mudahan sing karageragan ku rahmat kadut salam, amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin anu dipika hormat, dina kesempatan anu mulia ieu, urang sadaya diriungkeun dina ieu pantempatan, dina raraga memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atuh ku ayana ieu acara, mudah-mudahan urang sadaya semakin cinta ka kangjeng Nabi, amin ya Allah ya rabbal alamin. Saur pidawuh Rasul, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi mi waladihi wa waladihi wan nasi ajmain. Jadi sebut iman hiji jalma hingga kami leuwih dicintai daripada kolotna, anakna, jeung kabeh jelema. Tuh teh disebut iman, lamun urang teh cinta, maka urang kudu leuwih cinta ka Kangjeng Nabi. Tah cincirining urang cinta, urang teh sok sholawatan, jeung resep dina sholawatan. Sabab sholawatan teh diparentahkeun ku Allah. Saur Allah dina Al-Qur'an, innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Saestuna Allah jeung malaikatna bersolawat ka Kangjeng Nabi. Hei jalma anu ariman, bersolawatlah anjeun ka Kangjeng Nabi, jeung ucapkeun salam anu pinuh kahormatan ka anjeunna. Tapi lolobana jelema teu kageuing jeung teu kabita, sok weh gerak tingali dina hapena lolobana musik barat, K-pop, dangdut jeung sajabana, eueuh sholawatan. Komo budak leutik ayeuna didenge-denge teh musikna teh dina TikTok, nepikeun ka jeung jogetna ge lisaan menilincah. Aduh beuki jauh edek cinta ka Kangjeng Nabi teh. Tah ku kituna hayu urang lobakeun sholawatan supaya urang makin cinta ka Kangjeng Nabi. Padahal mah sholawatan teh seueur pisan paedahna sareng ganjaranana. Saur Kangjeng Nabi, sing saha jalma anu bersolawat ka kami sakali, mangka Allah bakal bersolawat ka anjeunna 10 kali, ngahapus 10 dosana jeung ngangkat darajatna 10 tingkatan. Aduh kacida rugi jalma anu embung atawa teresep kana sholawat. Di antawisna sholawat teh supaya urang leuwih cinta ka Kangjeng Nabi, seueur pisan oge kautamaanana.
Mudah-mudahan urang sadaya tiasa istiqomah dina sholawatan amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin anu dipikah hormat, muasir anu dicarios disim kuring di alap cekap kirang langkungna ulah kirang-kirang hapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.